Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulamaul amilin, imam al muttaqin, sarang muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu ageng tur manfaat dunia sareng akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Adabul manzili, ieu teh adaban di rumah. Jantan di bumi oge aya adab tata kramana, aya sopan santuna, yajibu bahkan dihukumana ge wajib. Alal waladi ayyuro iya al adaba, wajib kanu jantan budak ngariksa kana adab-adaban di mana di manzilihi di imahna. Jadi di imah urang teh aya adab-adaban anu kudu dilakukeun ku urang, bahkan dihukuman wajib. Mana di antawisna hiji bi ayah tarima walidaihi, ketika urang di bumi kade kudu ngahurmat, ngamulyakeun, ngagungkeun, ngaistimewakeun, ngnomer hijikeun di antawisna wabil khusus ka hiji ka indung bapa. Indung bapa urang teh mulyakeun, agungkeun ketika urang aya di bumi. Kasempatan pikeun urang gawe hade kanu jadi indung bapa, terutami indung bapa urang mangpang mengpeng masih keneh aya. Mulyakeun ke geus maot mah karasa kehilangan nu jadi indung sareng nu jadi bapa. Matak sok sabisa mungkin indung bapa urang teh kumaha wae carana agungkeun, mulyakeun, istimewakeun, jadikeun indung bapa urang teh raja dan ratu. Lamun rizki urang hayang dirizkian ku Allah sapertoskeun raja sareng ratu, mangka jadikeun indung bapa urang teh sapertoskeun bahkan leuwih tina raja sareng ratu, ibaratna kitu. Bahkan lain ngan saukur ka indung bapa, anu kudu dimulyakeun jeung kudu dihormati ku urang ketika urang aya di bumi teh wa ikhwanihi, dulur urang, dulur pamegat urang, mulyakeun ku urang, agungkeun ku urang, hormat ku urang. Indung bapa urang bakal bungaheun lamun urang ngamulyakeun, ngahormat ka dulur lalaki urang. Wa akhawatihi, bahkan dulur awewe urang, mulyakeun ku urang, agungkeun ku urang, istimewakeun ku urang. Wa kullu man fil manzil, bahkan setiap jalmi anu aya di bumi, mulyakeun ku urang, agungkeun ku urang, istimewakeun ku urang. Wa la ya'mala syai'an yugdibu ahadan, kade ketika urang di bumi tekenging midamel sesuatu anu matak bendu, anu matak ngambek sahawai. Rek dulur urang, rek dulur awewe atanapi dulur lalaki, terutama indung bapa urang nepikakeun bendu ngewa ku kalakuan urang aya di imah. Leungitkeun eta teh, jauhan ku eta teh. Lamun indung urang benci ngalakukeun sesuatu urang teh, maka jauhan dulur lalaki atawa dulur awe urang teh. Teresepeun urang ngalakukeun padamelan A teh tinggalkeun. Lamun resepeun ngadamel padamelan anu B, lakukeun ku urang. Supaya indung bapa urang, dulur awewe urang, dulur lalaki urang bungaheun. Wala yu'anida akhahu al-kabir, kade urang ulah resep ayeuna inkar atanapi maseaan teu turut kana parentah dulur urang nu gede.
atanapi urang resep yukhosi ma'akhohu as-sogir. Resep pasea jeng dulur urang nuletik. Teturut karena parentah dulur urang anu gede. Kadek, ulah diayakin pada malan anu kitu teh. Bahkan lengitkin. Terutama adi lancek biasa osok pasea parea omong. Atanapi pasirik-sirik. Tae tati kade lengitkin jeng dulur terutama. Dah kitu kia oge urang teh mualep. Pas butuh bantas kartas deh kitu kia pasti orang butuh kadulur walayu di al-khodim lamun di mah orang-orang teboga pembantu atanapi osok mantuan ka orang kadek ulah dinyeri komo nepikakan dihinakan direndahkan ketika khodim orang pembantu orang masak. Kade ulah dicacat eta pasakan walaupun teraos karaosna sabab teu meunang hukumna haram urang nyacat makanan lamun teh mah urang resep tuang upami teresep entong ditu uang jeung ulah dicacat rasa ge kitu makanan teh nya kade ah teu ngeunah ieu dahareun teh teu ngeunah ieu cai teh kade ulah dicacat. Aya nu gaduh pembantu di bumi na. Mungkin aya mungkin nu teu aya meureun kade nu sok mantuan di ka urang. Nu sok pangmasakeun indung bapa urang, pangnyucikeun kade ulah di nyeri hatena. Wa idala ibala ibabini dong. Lamun heureuy ge kade ulah salto kitu mah nya. Bigerisiah. Wah, heureuy teh jeujeuritan teu naon, heureuy mah da ngaranna ge naon. Budak osok naon? Sok heureuy. Ngan kade lamun heureuy ulah nepikakeun gogorowokan. Jeujeuritan wala harokatin la taliku komo aina jujumpalitan. Pikakeun lamun heureuy sakali urang heureuy kaca aya nu peupeus. Aulah nya. Atanapi sakali heureuy coet mutu gitu haliber. Lah eta ulah. Nabi kakeun heureuyna keterlaluan heureuyna heureuy Arab beureun. La siaman idakan adun fil bait terutama kade urang ulah heureuy di imah komo posisi di imah aya jalmi anu sare atau otomatis bakal kaganingan. Kade kudu apa situasi kondisi lamun urang rek heureuy tuluy di imah urang teh anu sare kade. Ulah nepi kakeun eta nu sare teh kaganggu komo nu sarena tamu komo nu sarena indung bapa urang atawa dulur urang nu saluhureun atawa nu sahandapeun oge teu jadi masalah wa au maridon atanapi di posisi di imah urang teh aya anu naon nu gering mangkari-kari urang naon heureuy padahal di imah urang teh aya anu naon nu gering padahal di imah urang teh aya anu keur naon keur sare. Hartos teu. Bahkan wa ayyuhafidu ala adawatil manzil. Kade posisi ketika urang di imah barang-barang anu aya di imah riksa jaga ku urang. Ulah sampai ka kun balatak kitu barang-barang nu aya di imah teh. Atanapi urang teu apik dina makena ka sepak tea mah ka tajong tea mah. Nepikakeun pareupeus piring jeung gelas teh, eta teh kudu dijaga nu kararitu teh. Barang-barang anu aya di imah, komo urang kudu ngajaga barang diri pribadi, barang dulur urang, barang indung bapa urang, jaga ku urang, riksa ku urang, ulah sampaikakeun ruksak. Bahkan komo nepikakeun yuksiru al-awani, nepikakeun komo meupuskeun ruksak kudu dijaga. Komo ngajaga barang saha? Barang batur. Kudu dijaga. Sabab eta teh bakal nyerieun hate batur urang, barang lancik atawa barang adi urang, terutama barang indung bapa urang, lamun kurang diruksak. Gitu. Wala yughayyiru al-abwab. Panto kade panto. Kudu dikumaha? Dijaga. Ulah sampai kakeun panto teh digeblugeun kitu nya bung beunghar gableg kitu nya
Ya, atanapi ditutup-tutup dikekan hujan panto teh ruksak kadek. Mukakeun panto cing api cing lalaunan nutupkeun nya kitu deui. Sabab eta teh panto teh meureun meunang meuli indung bapa urang belaan itu ieu cape ayeuna hayang kabeli panto mangkari-kari kurang diruksak. Pan bakal nyeureun hate meureun indung bapa urang teh. Tah kade kudu dijaga bahkan ku urang kudu diapikan. Tong boroning barang diri sorangan barang batur oge kudu dikumaha dijaga. Ieu mah kena-kena barang batur diruksak. Kena-kena barang batur dikeprekan, dipepeuskeun kade kudu dijaga. Wala yufsida al asjar, bahkan bisi di imah urang teh aya melak tanaman atanapi pepelakan kembang kade ulah dipotong-potong, diruksak, ditincakan, dipake heureuy kade jaga eta teh. Nya perhiasan-hiasan anu aya di bumi cing api jaga ku urang. Wa ida kana ingdau hirun audu jajun, bahkan seandainya urang di imah teh boga naon ucing atanapi boga hai hayang, tuluy urang rek tuang, urang rek nginum kade kena-kena ucing ayeuna nya dialungkeun kana balong digebung naudzubillah. Eta oge ucing jeung hayam makhluk Gusti Allah. Bahkan lamun bisa mah hayam jeung ucing oge lamun urang rek tuang atawa rek nginum bere heula. Da eta ge makhluk Gusti Allah. Beureun bungaheun lamun ucing jeung hayam ku urang dibere naon? Dibere dahareun. Pasti eta hayam jeung ucing teh da geus jelas, hayam jeung ucing mah osok dikir ka Allah ngan ku urang we teu kaharti. Lamun kurang dibere tuangan bakal ngadoakeun eta teh kanu mere. Cek eta hayam jeung ucing teh ieu rezeki kuring sareng ati ieu jelema mere ka kuring sok sanajan cek ucing teh kuring mah diberengan saukur cucukna atanapi tulangna. Sok sanaos cek hayam teh anu dibikeun ka kuring mangan saukur sisa na remehna tapi bungah kuring cing dihampura dosana ieu jelema anu mere. Kitu ngadoakeun eta teh sasatoan teh ka urang. Lamun sasatoan kurang dibageuran kartos teh ulah kena-kena kana sato nya da sato oge mempunyai hati nya mempunyai perasaan rasa mah boga sato oge nya ulah dinyenyerikeun caca ka sato komo meureun nya ka sesama jalmi. Urang kudu bisa ngajaga naon? Ngajaga perasaan. Itunya, kudu bisa ngajaga perasaan orang lain, terutama sesama jalmi. Caca kasato oge kudu dijaga perasaan jeung hatena. Sabab eta teh makhluk Gusti Allah. Terutama urang isuk-isuk teh beberes, sore-sore beberes, tuluy bersihan pakaian anu kotor, bersihan ayeuna lantai sasapu ngepel, kade ulah ngotoran atanapi urang nyurat nyoret kana panto ditulisan ade cing api kartos teu. Atanapi urang ayeuna kena tatangkalan dipotong-potong, atanapi urang ayeuna asup ka imah atanapi ka kamar ge kade ulah sembarangan. Salna urang boga lanceuk boga adi beda kamar, ulah sembarangan asup ka kamar lanceuk atawa adi, terkecuali aya naon aya idin menta heula idin kartos teh. Bahkan ka pembantu urang nya lamun gaduh naon pembantu di bumi na ulah kena-kena pembantu dititahan antu mampu nu teu layak kitu. Lamun salah saeutik dicarekan nepi ka penceurik pembantu na teh naudzubillahi min dzalik. Jaga nu kitu teh nya adab tata krama. Sabab pentingna urang ngajaga adab tata krama
itu bakal dimuliakeun ku Allah lamun urang ngajaga kana akhlak urang. Da paling betah jalmi lamun jalmi eta teh akhlakna sae. Bakal betah dirina bakal betah, batur ge bakal bunga jeung resepeun ka jalma anu boga akhlak anu naon? Anu sae. Tak mahalnya akhlak mah. Walaupun teu bisa aya hargana teu dibeli tapi tetap hargana leuwih mahal daripada materi. Itu adalah akhlak. Keistimewaan jeung keagungan akhlak itu sangat luar biasa. Tetap Allah oge ngamulyakeun kitu ka Rasul ku gaduh naon akhlak anu sae. Wa innaka la'ala khuluqin adim. Rasul dipuji langsung ku Allah. Anjeun ajalmi anu ngagaduhan akhlak anu mulia anu agung. Itu istimewana Rasul. Tak Rasulullah sok sanaos tos teu aya tos ngantunkeun tapi kenangannya sangat luar biasa. Dikenang. Itunya sangat dirindukan. Dipuji teras. Naon sababna? Sabab Rasul mempunyai akhlak yang baik, uswatun hasanah. Lah urang oge sok sanajan ke urang geus mau dikubur tapi sepanjang urang hirup boga akhlak anu alus luar biasa, mangka urang bakal dikenang. Si eta teh ayeuna mah geus maot, si amang anu, si ece anu, sok kitu. Baheula mah akhlakna sangat dikenang luar biasa, karasa kabageuranna, karasa budi pakertina ayeuna aya keneh, ngocor meureun ganjaranna. Tah kitu. Matak jalmi maot ninggalkeun jasa. Tak jasa akhlak kudu anu naon? Anu sae. Pentingna urang ngajaga diri, ngajaga kahirupan supaya dibagi bagia dunia, bagia akhirat. Nya cing alus we gawe tata krama, cing alus budi pakerti urang. Nya terutama akhlak jeung sesama manusia. Jeung dulur urang, jeung lanceuk urang, jeung adi urang, jeung tatangga urang, jeung indung bapa urang, jeung guru urang, jeung setiap jalma kudu alus akhlak. Nikmat alus akhlak mah. Moal aya nu neungeul ge, nu noel ge ceuk bari basara nu nyintreut ge moal aya. Hartos teu? Santri sok aya santri istilahna di kumaha ditazir dihukuman. Pedah naon dihukuman? Oh pedah akhlakna goreng. Nah sia mah tara dihukuman, tara ditazir, tara diteungeut, tara dicarekan. Da akhlakna alus eueuh picarekaneunana. Bahkan hese rek nyarekanana oge da alus naonna akhlakna. Sia mah akhlakna teh ah pi omongeun we. Taulah. Nya ulah aya pi omongan goreng kudu alus mah pi omongan anu a nu alus. Sieu mah akhlakna teh sangat dikenang teh alus we. Nyariosna sopan, gramatika badana rengkuhna sopan, pakeana sopan. Itu adalah akhlak anu sangat dipuji ku Allah. Da gara-gara teu berakhlak kan iblis gara-gara teu berakhlak ka Allah diparentah ku Allah titah sujud ka Nabi Adam akhirna teu nurut akhirna iblis dilaknat ku Allah bahkan langgeng dina neraka itu gara-gara tina akhlak. Matak pantes para ulama besar, para kiai aranjeuna pertama anu di teangan ilmu ku aranjeuna itu adalah ilmu adab tata krama. Itunya tak kurang pelajari sejauh mana orang kudu berakhlak. Ulah kena-kena orang bisa ngaji, mus pinter,
aya kolot anu bodol dihinakeun entong, tetap aya adab naona tata krama na ngamulyakeun ku pedah kolotna, ngamulyakeun ku pedah geus loba pengalamanna kanu boga ilmu ge kitu. Mulyakeun ku pedah ilmuna, mulyakeun ku pedah saluhureuna, kabudak leutik oge mulyakeun ku pedah leutikna. Kan Sayyidina Abdul Qadir Al-Jilani Masya Allahu kana lam yasha lam yakun, lamun ningali kasaluhureun anjeun mah bahagia geus kolot, meureun amalna geus leuwih loba. Lamun ningali kasahandapeun anjeun mah bahagia ngora keneh kitu nya, meureun dosana can loba. Tah kitu aya naonna adab tata krama anu sae anu kudu ku urang dilakukeun. Matak lamun jelema hayang bagia cing alus akhlak jeung cing jujur, kuncina eta. Dengan kejujuran Imam Asy-Syafi'i, dengan kejujuran Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, itu mereka menjadi ulama-ulama besar, bahkan jadi wali Allah, kakasih Allah. Itu ku aya naon akhlak anu sangat luar biasa. Tak keistimewaan akhlak jalma boga ilmu luhur ilmuna, sagala katalar sagala hafal, tapi lamun akhlakna goreng itu bisa rendah leungit tah ilmu luhurna. Jalma gelis, jalma kasep, tapi akhlakna goreng leungit tah kagelisan jeung kakasepana. Gara-gara tina naon? Akhlak. Matak jadi jalma mah memang enteng bangga. Da pandangan batur, pandangan jalma ka urang itu diibaratkeun kertas putih, anu mana dina kertas putih eta teh aya titik sajenol nya. Tah nu diperhatikeun ku batur lain putihna kertas putih anu sangat lebar, tapi nu diperhatikeun ku batur naon titik anu aya dina kertas putih anu leutik kertas teh. Dalam arti urang kudu hati-hati dalam melangkah, hati-hati dalam berbicara, karena langkah kita, pergerakan kita, dan pembicaraan kita itu dinilai orang-orang lain. Padahal kehadiran urang ceuk bari bahasana mah geus loba, nyeun we codek ka akhlak anu awon sakali, itu jadi cacat kehadiran anu loba teh jadi leungit. Gara-gara tina naon cing? Itu gara-gara salah melangkah, salah berbicara, salah bertindak. Naudzubillah ini dalil. Atak sebelum orang melakukan sesuatu, pikirkanlah terlebih dahulu. Kartos teh. Jadi ulah sembarangan orang ngalakukeun perkara tanpa dipikirkan heula. Tak sebelum bicara naon wae, pikirkeun ieu obrolan urang teh bakal aya manfaatna gede atawa loba madaratna. Maka mikirlah sebelum naon berbicara, berpikir dulu sebelum bertindak. Ketika urang rek lakukan sesuatu, cih kira-kira kalakuan urang nu ieu teh dampakna manfaatna gede atawa napi justru sabalikna madarat, itu bakal selamat lamun urang berpikir sebelum berbicara dan berpikir sebelum bertindak. Kartos teh. Matak lamun urang boga masalah anu susah diselesaikeun ceuk otak urang, da ukuran otak urang mah terbatas. Matak jalan solusina pikirkeun ku pribadi, teu mampu mikir pribadi, maka teangan jalmi anu cek pandangan urang teh eta jalmi teh bisa ngabantuan atanapi masihan solusi ka urang. Tanyakeun teu bisa keneh, masih keneh can bisa kepecahkeun walaupun ayeuna urang dicurhatkeun ka jalmi anu dipercaya ka urang, maka jalan terakhir langsung ka Allah, nya eta ku jalan istikharah. Nah, gitu nya. Itu adalah cara
supaya orang teu salah melangkah jeung teu salah bertindak, supaya orang teh ngalakukeun sesuatu naon wae oge di barengan kubu dipakerti akhlak alam untuk dina Quran mah nyaeta uswatun hasanah. Eta penting nana teh. Maka jalan asup ka surga salarasna nama henteu bangga gampil ari make akhlak mah. Ngan saukur urang nyeun weh sesuatu anu matak pibungaheun kolot, pibungaheun guru, pibungaheun dulur urang, cek kolot urang, cek indung bapak jeung dulur urang, jang nyai mak jeung bapak ridho ka ujang jeung nyai, mudah-mudahan we ujang jeung nyai cing aya dina rahmat jeung ridho Allah, mak jeung bapak bunga ningali ujang jeung nyai akhlakna sae luar biasa. Mak bunga mak ngahampura kana dosa anjeun, tah geus dihampura ku kolot kitu lamun hiji budak, masya Allah mawa harita husnul khatimah, bahagia ta dunia akhirat. Hartos teu? Jadi hayang asup ka surga memang terkadang susah, terkadang bisa deui gampang. Lamun geus aya ridho, geus aya hampura ti kolot ti indung bapa, geus aya hampura ti jadi guru, geus aya ridho ti jadi guru, bahagia ta dunia akhirat. Lamun urang bisa ayeuna mawa diri urang ku jalan ngalakukeun akhlak anu sae. Siap? Siap? Siap. Tak ayeuna mah tong loba teuing ngalakukeun sesuatu lamun teu aya elmu. Jadi urang rek ngobrol, rek bertindak kudu aya elmuna. Sabab lamun urang ngalakukeun sesuatu atau ngobrol tanpa ilmu, itu bisa salah. Bahkan bisa disalahkeun. Kadituna digorengkeun. Hina we moal aya nu ngahargaan. Makhluk Allah ge geus teu ngahargaan, apalagi Gusti Allah. Hartos teu? Tak penting urang ngaji. Penting urang belajar supaya naon? Supaya hafal. Keur naon geus hafal? Keur diamalkeun. Naha make geus apa diamalkeun? Tuluy urang ngalakukeun sesuatu sesuai jeung Al-Qur'an jeung hadis jeung kitab para ulama anu dikarang ku para alim ulama supaya sah, supaya diterima. Keung sah jeung diterima ku Allah, otomatis rahmat Allah, ridho Allah bakal turun ka eta jalmi upami ngalakukeun sesuatu jeung ilmuna. Mata ibadah mah lain ku nafsu, tapi ibadah mah ku ilmu. Matak make ilmu nanaon oge, terutama nu paling kudu diutamakeun ku urang ilmu adab tata krama. Gitu. Hartos teu? Eta pentingna urang naon teh ngaji jeung boga ilmu teh. Ngan kade geus boga ilmu teu cukup ilmu aya dina otak. Ilmu anu geus dipelajari geus diaji kurang, intina kudu diamal. Geda ilmu mah masih dunia, nu jadi akhirat nama amal. Nah, teu cukup ku amal deui, kudu usahakeun aya ikhlas. Eta hartos teu? Siap? Ikhlas kudu siap nya, kudu si kudu siap nya. Urang ngalakukeun naon oge terutama berakhlak ka Allah. Nikmat lamun urang geus berakhlak ka Allah. Da jalmi lamun geus hatena deukeut ka Allah. Teu hayangna naon, nu hayang teh naon? Allah. Da sok sanajan sigi dohir loba kakurangan, segi dohir ceuk batur mah loba pisan ayeuna kalemahan, tapi lamun hate urang geus tenang ditenangkeun ku Allah, geus deket ka Allah, geus meunang rahmat ridho Allah, hirup teh
rek situasi kumaha oge bakal tenang, walaupun cek paribahasana nama loba kakurangan segi materi dina kahirupan urang. Isuk dahar sore lapar misalnya, suk ngabubur sore lapur cek paribahasana, leung keneh bisa dahar jeung bisa ngabubur, ieu geus teu bisa dahar teu boga, tapi hati tenang ka Allah jadi wareg ku katenangan. Itu para wali, tak wali mah jarang taruang. Da hatena geus manteng betah wareg ayeuna cinta ka Gusti Allah. Ku Allah dicintai anjeuna cinta ka Gusti. Tina ladang naon? Ilmu. Tina ladang naon? Ngamalkeun. Sabab ngalakukeun akhlak sesuai anu diparentahkeun ku Allah. Kan parentah Allah teh naon? Salat. Lamun urang teu salat berarti orang teu berakhlak ka Allah, berarti teu ngalakukeun parentah Allah. Artos teu? Kan parentah Allah teh naon? Ngaji. Lamun urang teu ngaji, berarti urang teu berakhlak ka Allah. Matak pantes jalma rajin salat awal waktu komo berjamaah. Ngaji unggal poe. Dikir lisana, baca salawat, baca Quran tiap dinten sesuai aya dina parentah Allah. Tah eta jalma geus berakhlak ka Allah. Sok tenang hatena teh, teu riweuh komo ku urusan materi, urusan dun. Iya. Kartos teu? Dunia teangan kurang. Ilmu tuntut dunia siar. Teangan dunia. Nu biasa urang osok dagang, dagang tuluykeun. Ngan waktu salat, salat heula. Waktu ngaji, ngaji heula. Kartos teu? Mun urang osok buburuh naon wae, tuluykeun. Teangan dunia. Tapi jang bakal urang neangan ilmu, jang bakal urang amal. Niatan hade deui yeuk dagang neangan rizki, neangan nafkah karena diparentahkeun ku Gusti Allah. Allah niatan anu hade supaya ganjaran menang, duit menang, bakal barokah deui. Hartos teu? Jadi carana meneangan kabarokahan teh ku niat anu hade, babacaan anu bener. Kadang aya kan jamaah teh nya dahar unggal poe sawaregna, tapi asa teu wareg-wareg padahal geus loba barang dahar. Eta teh berarti kurang barokah. Rek tuangna teu bismillahna. Teu dipikirkeun ieu nu rek dituang teh ti mana sumberna datangna. Tah eta nya pelajari ku urang nu eta. Da engke geus kolot mah bakal karasa ku aranjeun. Geuning karasa untung ngaji baheula. Meureun lamun urang teu ngaji baheula keur leutik teu boga dadasan geus kolot teh meureun rudek. Halah loba. Kolot-kolot anu haranjah kaleun keur budakna teu ngaji teu masantren. Matak aranjeun mah meungpeung leutik keneh, meungpeung budak keneh sibukeun diri tina ngaji, tina ilmu, tina ilmu, tina ilmu, tina ilmu. Teu wae kitu. Da keung geus kolot mah karasa kurang manfaatna barokahna. Da tenang. Bahkan lamun jalma geus biasa amal hade tuluy ninggalkeun sok tetenangnya. Aduh, urang asa tepuguh kunaon kitu? Kamari teu ngaji, tepuguh teu tenang, kamari teu salat duha, teu salat tahajud, teu maca Quran atawa nepi kamari ayeuna teu sedekah. Sok aya kitu tara. Tah lamun aya hate tepuguh ketika urang ninggalkeun kawajiban anu biasa dilakukeun ku urang, ciri urang teh amal urang teh ditarima ku Allah. Ciri urang teh ditarima ku Gusti Allah. Tapi lamun kieu mah ek ngaji rek teu ngaji, biasa we. Teu ngaji saminggu kitu nya, teu ngapalkeun. Biasa we teu aya rasa naon. Gundah, teu aya rasa panik seutik oge. Biasa we. Eta kade. Eta bisi dicabut kanikmatan ibadah urang ku Allah. Kartos teu? Tapi lamun dina hate urang aya rasa gelisah ketika urang ninggalkeun ibadah, da pedah ayeuna teu tahajud tunuh misalna urang teh hanya kamikir isukna teh. Berarti kegelisahan eta ku pedah ibadah itu alus. Kartos teu? Itu kanya hati Allah. Jadi bisa dicirikeun salaras namanya. Mana kanya Allah, mana bebendu Gusti
lamun jelema ayeuna betah dina ibadah, ciri eta jelema teh dipikanya aku saha ku Allah. Tapi lamun jelema betah dina maksiat, ciri eta jelema teh dibeduh ku Gusti Allah. Mata kudu betah, teangan kabetah dina ibadah. Atas teh tak mudah-mudahan urang cing dibere kabetah ku Allah. Nabi kakeun betah kan dina ibadah keur ngajiga sare. Baiklah sare abdi ngajinya. Sebab mimpi itu lebih indah daripada kenyataan. Lak nu ngaji aya nu sare, sok sare cing tibra. Da sare tempat ngaji mah asa ulah diniatan erek sare. Lamun diniatan erek sare ketika urang memeh ngaji, maka sarua jeung nyieun jojodog atana pinyeun spring bed kasur dina naraka. Tapi lamun teu diniatan rek ngajina, ngan ieu mah tunduh teu kuat, tapi hayang ngaji, tapi tunduh disarekeun. Teu diniatan teu hayang sare, tapi tunduh. Dari ngaran tunduh mah elehnya sasaha ge. Maka eta mah aman, jadi ganjaran. Tartos teu. Dari ngaran tunduh mah tunduh. Nya moal bisa diengkekeun. Nya anu teu bisa diengkekeun teh hiji ku pedah tun. Tunduh nu jawara jago oge, wah kuat urang. Ya, tapi tunduh ke jawara sare we tunduh. Ya, nu gagah oge. Si Bambang, si Aswat anak kitunya. Godeg sagede gagang telepon, kumis sagede tai oge, urat kawat oge. Ari ngaran-ngaran tunduh mah nya tun. Tunduh moal bisa dilawan tunduh mah. Matak lamun tunduh sa sare. Hartos teh. Kadua anu moal bisa dilawan dihesekeun teh ketika orang lapar, teu bisa diengkekeun, teu bisa diajak kompromi beuteung mah nya. Lamun lapar, nya dahar, lamun aya sanguna. Eueuh sanguna, neangan. Eueuh dahareuna. Teu bisa diengke. Katilu nu teu bisa diengkekeun teh hayang ngising. Sok bisa teu diengkekeun hayang ngising. Teu digugu urang ka WC. Cek ngising teh cek tai teh diancam ngising di dia kuring na kasur atawa dina karpet matak dituru teh jawara oge ele datang ka WC geus ka WC nagog sia nuturkeun nagog kaluarkeun heujeunkeun ngaheujeun kitu kan moal bisa dilawan hayang naon mah hayang ngising nu terakhir nu moal bisa dilawan teh ketika geus hayang teu kuat mangseng hayang jima. Nya. Matak solusina pikeun santri anu teu bisa disalurkeun cing loba naon? Renang, kitu nya. Supaya ngajaga tina naon syahwat atanapi loba puasa. Ngajaga tina naon? Syahwat. Mun ulah renang di laut kitu nya, tengah teuing. Tama lain ansa ukur syahwat nanu ewe nyawa nagi insyaallah nya menghilang kartos teu tak jaga ku urang moal bisa dingkekeun eta atanapi jalma geus kasengserem hayang ngaji itu didaguan waktu naon teh ngaji matak aya opat perkara arbaun la yashba'na min arba'in ardun min matorin wa unsa min dakarin wa ainun min nadrin wa alimun min ilmin opat perkara anu moal wareg ku opat perkara arba'un la yashba'na min arba'in ardun min matorin hiji bumi moal wareg ku cai hujan sok sana jan hujan badang tetap bakal di serap ku bumi. Zaman Nabi Nuh alaihi salam hujan badag tetap aya saat nah diserap ku bumi. Tartos teu. Wa unsa min dakarin kadua awewe moal wareg ku lalaki. Awewe sorangan kitu nya melayani lalaki limaan kuaten keneh awewe mah. Beda jeung lalaki. Lawan sarangan ge geus leuleus ngelapes sekali oge.
nya langsung tawado gitu nya. Matak awewe mah bisa ngahirupkeun anu pae, bisa maekeun anu hirup, itu kelebihan saha awewe. Atuh teu kagoknya gagah awewe mah gunung dua ge di babawa. Nya. Bener teu? Lalaki mah bawa manuk hiji ge dibantuan ku ndog dua. Awewe muawara ku lalak, ku lalaki. Tak pantas merenya jablay-jablay sapeuting bisa melayani tilu-tilu naon tilu pelanggan misal. Da emang kuat sama awewe mah. Ieu lain jorang dicarioskeun teh eta fikih ilmunya supaya orang apal. Wa ainun minadrin katilu muawarte panon tina ningali. Urang sok sanaos ningali naon? TV nonton film 3 jam, 2 jam setengah. Wawareg tetep ya kurang. Kajaba meureun ceuk tadi geus aya istilah naon? Tun tundu eleh ku naon mah? Ku tundu mah. Ka terakhir kaopat nya eta wa alimun min ilmin anu bo ahli ilmu moal wareg ku ilmu. Tah eta anu paling inti mah kurang kudu di amalkeun. Urang lamun hayang jadi ahli ilmu mangka ulah wareg ku ilmu. Ciri ahli ilmu tewarku ilmu. Maksud tewarku ilmu teh kumaha? Ulah geupedah geus tamat hiji kitab. Sana kitab tafsir tamat anggeus we moal ngaji deui teu cukup ku tafsir. Teangan kitab salian tafsir Sawi, aya tafsir Ibnu Katsir. Aya tafsir ayeuna Jalalena. Aya tafsir Misbahna. Tamat Jurumiyah teu cukup Jurumiyah. Naik kana utamimah Imriti Kailani Yakulu Alfiah beres tajwid kana Fatul Atfal Jajariah kartos teu beres Sapina kana Bajuri Ya'anu Tutolibin Jamul Jawame Fatul Wahab beres kitab Atiya naik deui ayeuna kana kitab Ihya Ulumuddin beres Tijan Kifayatul Awam Johar Tauhid Khoridatul Bahiyah ulah wareg ku naon ku ilmu. Ciloba aya nama ilmu dina otak urang. Ngan sabada aya ilmu dina otak urang, amalkeun ku urang. Naon anu geus diraih ku urang amalkeun. Ulah sampai kieu manizdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Sajalmi anu tambah ilmu tapi teu tambah pituduh mangka naudzubillahi min dalik semakin jauh ti Allah. Naudzubillah nabi kekeun kitu mah. Aya jelema teh ilmuna semakin naon? Tinggi tapi lain semakin dekat ka Allah. Justru kareka jauh ti Allah. Taulah sampai kakeun kitu. Justru semakin tambah naon? Ilmu justru kudu semakin dekat sareng Gusti Allah. Dan mudahan urang sadayana termasuk hamba Allah anu dipasihan akhlak anu sae dipaparin taufik sareng hidayah ku Allah jeung semakin dekat jeung Allah semakin ridho Allah semakin cinta ka urang Allah jeung urang semakin mencintai Gusti Allah. Wallahu a'lam bisawab. Robin pa'na lima alam tanah.